Sugawa larsalam didoakeun sing lebet ka surga. Nu teu ngawalar didoakeun sing beunghar. Ku kutil. Sabab kirang kompak nu hadir 10.000 nu ngajawab 1.000. Sakali deui siap salat. Siap. Ridho. Ikhlas. Moal ijid. Moal bendu. Moal amak. Moal ngamekan. Geus sagala moal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Al-azizul jabbar al-mutakabbir. Al-Khaliqul Bari'ul Musawwiru Lahul Asma'ul Husna Yusabihu Lahuma Bis Samawati Wa Ma Fil Ardh Rabbi Yassir Wa La Tu'assir Rabbi Tamim Wa Kamil Bil Khairi Wa Bihi Nasta'inu Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina kurang dua anak wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama salatan da'imaini mutalajimaini Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa man a'rada 'an dzikri fa innalahu ma'isyatan dunka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma al-ayah maknana wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik wa qala nabiyyuna muhammadin man kharaja fi talabil ilmi fahuwa jihadun fi sabilillah Tabarrukan biddu'a Allahumma inna nas'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min syururihim Allahumma ya kafi Muhammad wa siwaki Muhammad wa bi barakati Muhammad wa bi syafa'atihi Muhammad wa bi kalimatihi Muhammad bi fadlika ya arhamar rahimin al mukarramun para alimil ulama para kiai para ajengan para tokoh anu teu tiasa kusimkuring disebatkeun hiji-hijina Namu insyaallah moal ngurangi rasa hormat simkuring kamantena doakeun para kasepuhan urang sadaya da hiji sing dipaoskeun yuswana dibarokahkeun milik rezekina disoleh-solehahkeun keturunanana Ketika wafat moga-moga ku Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wa bi khusus al-mukarram. Pangarsa Kang Haji Adek
yang sama-sama kami hormati dan yang insya Allah Allah muliakan. Sami nukusim kuring dipihormat anu mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Dorong doa urang sadayana muga-muga mantena ku Allah sing dipanjangkan yuswana. Oke muga-muga ku Allah sing dibarokahkan kehidupan dunia sinarang akhirat. Para tokoh masyarakat nu anom anu sepuh, ibu-ibu, bapak-bapak, remaja putra, remaja putri, Masjid Al-Hidayah yang sama-sama kami hormati dan yang insya Allah Allah muliakan. Aparatur pemerintahan tiwit bawahan dugi ka atasan, tiwit Bapak RT, ayah Bapak RT, Bapak RW, ayah Bapak RW, Bapak Lurah Nyonong, urang doakeun ku urang sadayana ieu pemerintahan atanapi petugas di pamarintah khususna. Doaya di ieu kampung dinangga hayeuh dayeuh welah masyarakatna si dijantengkeun amal ibadah. Anu muga-muga sadayana ku Allah sing dipaparin dan kakiatan dohir sinarang batin. Amin. Tegakkan tun jamaah hadirin, ibu-ibu, bapak-bapak, nu anom anu sepuh, guru sadayana, sami anu kusim kuring, anu dipihormat, anu mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Sadayan sim kuring tuk laku kanu rek dituju pralmiang kanu rek disorang, pilih jeung bisi rempan ku basa kirang tata kirang dituju duga peryoga colokok bahasa nakasar. Muka catur nucan puguh jadi bukur, muka carita nucan puguh jadi fatwa. Salah dina lapan ugia ulah dicacat, salah dina makna ugia ulah dihina. Nyangga kenti koro-koro ken beheng tekte kentil hursa usap rambut jeng kakamek nati hanap sa usap tempal jeng roro mehen. Digigir sakuling cingir ke tengah saya-aya jeng bolo-bolo. Gaduh bolo. Cukur hari gaduh mah panjang ponok atau lain koret balik setik kana muali tik saupan ten ayat tiga maas sadaya na detik iya menit iya namung kana mual ayat na sim kuring na kahampun ten dunya ila yaumil kiamah. Puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat ilahi rabbi yang mana Allah subhanahu wa ta'ala telah berkenan kepada kita semua sehingga pada malam ini kita dapat bertemu kembali dalam acara berpacu dalam melodi. Kang Haji tanggung jawab kita nyanyi atau dua merenawana dua blok ngacina deh. Tesim goreng mah bapak ngaji di mana-mana, lamun ngaji cek guru ulah sok ningali amplop na. Eusina deh nya. Ibu cing mening eusina mening cangkang na. Mening eusi mening cangkang. Aing bingung yang ngaji. Itu kan dia. Mening eusi mening cangkang. Cek ibu teh kolor badak ya usian maksud di najis teh. Hayong ibu malam jumaah diporosotkan kolor rata weh barangan kersa gitu punten sanes jorok didakin tapi kihjin terangkan bakta ayena akad nikah berang nak pemuda jeng pemudi barang diporosotkan malam jumaah rata weh barangan ya jujur pasun nikah menang di pasah nikah naon ari pasah nikah teh pasah nikah teh dibalikin deh kami toha wenten gening bapak kaya barangan ah cek budak koratenya ah ajar keneh panganten mual dibalikin rek nyangan bangsa weh dikoet bangga ya. Ya cucu pas hun nikah menang di pasah nikah nikah tak simpul ikhbat temenang cek buruk
kade di mana maneh ngaji di mana-mana niatan ikhlas karena Gusti. Sugan we ari ikhlas mah balik di dieu teh kengeng am. Amplok teh teh ka amal atuh. Nah ku hideung ari urang dieu alhamdulillah. Matak simkuring gaduh prinsip ngaji di mana-mana dibere syukur teh dibere akhirat we tetep pikiran mah. Alhamdulillah. Lillahi rabbil alamin. Shalawat bertangkaikan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan keharibaan alam mutiara tercinta habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada malam ini kita peringati yaitu hari diisrokan dan dimi'rajkannya junjungan kita baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan adanya peringatan Isra wal Mi'raj kita mendapatkan syafaat nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Rabbal Amin. Simkuring alhamdulillah, bahkan tadi siang kene tos berhubungan atanapi WhatsAppan terus jeung Kang Haji angkat di bumi teh 11:30. Wih ceramah tadi kabumi heula tadi teh teka bujeng jalaran macet margina di Sukabumi tos mulai acara sabet di ditu samenten terlepas tina dramben. Apa dramben? Janten jalan protokol jalan utama teh macet, matak tadi teh langsung we ka dieu. Ya alhamdulillah simkuring tiasa silaturahmi ka kampung ka Cimanggu. Cimanggu berarti identik baheulana loba naon? Loba mangu. Mudah-mudahan ieu kampung sing dibarokahkeun ku Allah. Amin. Ya Rabbal Amin. Lamun identik jeung mangu biasana hideung luarna bodas naonna? Arinu bapa hideung bodas. Jadi kabar arinu ngaji di dia mah. Oh, elegan. Kenai hideung ge da moal aya nu bodas lamun eueuh anu nu ngaji hideung teh atong bari molotot. Allah Rabbul Karim ibu bapa sadayana malam Jumaah barang diporosotkeun teh rata we eueuh nu hideungan kersa kitu ibu. Hartina kajeng teuing ceuk dunya hideung tapi teu kajeng teuing ceuk Allah ayeuna hideung di dunya tapi di hadapan Allah sing bodas hartina urang sadayana sing kengeng syafaat jeung kengeng kabahagiaan di hadapan Gusti Allah. Amin ya Rabbal Amin. Mudah-mudahan kampung Cimanggu sadayana sing dibodaskeun akhlakna amin. Amin. Sing dibodaskeun amalna amin. Amin. Ketika wafat urang sadayana sing husnul khotimah amin ya Allah ya Rabbal Amin. Berbicara masalah kampung emut ibu bapak simkuring kandas di ulam ka Garut jika lulucon eta ngaran kampung teh tapi nya Ustaz dihaturan linggih pangaweskeun di kampung ulad alit leres bu si Akang Heri. Cok ingat perenkeun leutik teh make calana ulad alit. Kan identik kadang-kadang lamun ulad alit jeung lalaki. Panasaran sim kuring naros Kang Ustad kunaon make dingaran kampung ulad alit Jang Ustad. Bahla tatkala nyieun ieu kampung jeung ieu jalan teh geus dijajah ku Belanda. Kangaran-ngaran dijajah sumawuna make kolor slempak henteu. Nah make kampung ulad alit. Kang Ustad panu nyieun jalan ageut lalaki otomatis di mana lalaki teu make kolor teu make slempak ulad. Nu jadi pertanyaan kumaha waktu harita lamun nyieun jalanna awewe kampung naon ngaranna? Ieu remaja masjid majarkeun teh kampung belekek. Astagfirullahaladzim. Tapi da eta mah sakadar kampung. Lengkapkan itu Allah Rabbul Karim disambut ku jamaah ternyata luar biasa penyambutan dalam rangka pengajian yakin teu identik jeung kampung kang
ngaran-ngaran kampungna korengke cek saliwatanana tapi nu penting hatena bersih alhamdulillah. Sok di Banten aya ngaran kampung geuning hiji kampung ngaranna teh Kampung Ciheun. Astagfirullah. Kang Haji laras ibu-ibu maduh di dieu nyawabna oge. Menikah jelas eces kadangu kusim kuning ge da tadi didahar-dahareula di Kang Haji. Kang Ustad dihaturan leungih di Kampung Ciheun. Ciheun sakitu tong dituluykeun. Ari urang dia kuwani-wani teh nyebut henceut teh. Pancek si ibu di payun. Allah Rabbana Karim, mudah-mudahan saya sing dibarokahkan ku Allah Abi. Ya Rabbal Alamin. Ibu cek tadi ke alhamdulillah teh urang cek protokol cek MC hayang ngakeduhan regenerasi yang soleh dan salehah. Minimal ibu bapak lamun urang hayang gaduh regenerasi soleh jeung salehah teh hiji wal aklu mamluun fil ilmi ieu akal pinuhan kalawan pirang-pirang ilmu Gusti. Kenapa regenerasi harus soleh? Kenapa regenerasi harus salehah? Subhanul yaum rijalun kad pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Betul. Simkuring bangga remaja masjid ayeuna kitu Al-Hidayah budak ngorakna remaja nak remajina semangat dina ayeuna kitu ngadukung naon dina pangajian terlepas dina dukungan para orang tua nak mudah-mudahan sepak terjangna dibales ku Allah kalawan balasan anu berlipat ganda. Amin. Hidup remaja masjid Al-Hidayah, hidup ulama, hidup kiai, takbir. Mudah-mudahan sadayana amal ditampi ku Allah din. Ya Rabbal Alamin. Karena pepatah lama mengatakan hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan cinta menjadi gairah. Laras? Laras? Ayana peringatan teh ku sabab urang cinta, cinta kasaha, cinta ka baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu cek dina katerangan mulyana jelema dina tafsiran karomna teh dina kitab tafsir diterangkan hiji bil il kalawan ilmu Gusti. Ibu sabab lamun jelema teu boga ilmu mah ripuh kadituna laras teh. Komo lamun bodo dina agam sabab ari bodo teh sok katipu kubat. Aya pemuda duaan angkat ke Jakarta ngan bodo teh nyaho naon-naon acan duit mah bawa jutaan begitu ke Jakarta lapar neangan restoran tos kapnak restoran kan hanya kah dina restoran dina pantokna aya tulisan open ari open naon hartina buka rarasaan maneh mah open teh parantina garang kue. Di hayo-hayo teh hayo atuh cek batur teh itu restoran tuh tinggal i geuningan lain sia eta mah panti ngagarang kue da open bodo teh ayo keur ngobrol ajalma anu bodo barukan torojo teh tina open teh tina restoran teh urang negro kumaha cek nu bodo tuh kehet sia si eta ge gara-gara kasukana open renghek sia gara-gara bodoh. Allah mata mudah-mudahan sing paling terdina agama Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alhamdulillah. Geuning di hiji kampung baheula aya keluarga bapak jeung ibu suami istri bodoh dina agama Gusti Allah barukan dipasihan topik hidayah. Can pernah ka masjid, can pernah jamaah barukan si Akang nyarita kan jadi pamajikan can si Akang teh mah dimimiti ayeuna saksian ayeuna kumaha rek berjamaah di jero masjid ngan Akang teh hayang berjamaah di jero masjid kan hanya kal bodo teh nyaho kumaha carana berjamaah cek nu jadi pamajikan gampang kang berjamaah di jero masjid mah turutan we jelema nu aya di jero masjid. Itu masjid lompat maghrib berjamaah panghela nak jajaran.
jajaran pangpayuna kabeneran jajaran kadua jelma aya nu heureuy. Allahu Akbar, cik imam nu bodo nurutan Allah. Tu Akbar. Keur genah geutah imam maca bismillahirrahmanirrahim. Barukan jelema an jajaran kadua aya jelema nu heureuy nyintreuk kana ciri jelema nu bodo. Ciri jelema bodo. Amakeun teh jelema bodo keur berjamaah di sintreuk ceulina. Amakeun teh. Henteu kaingat kana papatah pamaji. Cek pamajikan lamun akang hayang berjamaah turutan jelema nu aya di jero mas. Kari-kari dia ka aing nyintreuk. Oh, aing berarti kudu nyintreuk ceuli imam. Ku bodo jangkung badak kos Kiai Toronton. Tu ayakin balik terakhir Kiai Toronton. Jangkung badakna awak leungeuna. Wah, eta mah luar biasa. Toronton ngaranana ge atuh. Awakna badak leungeuna badak kanyut aja badak. Jorang teh jang nyebut kanyut. Jorang teh. Ah, teu leres teh. Sugan kana doma jangkung badak lalakina itu mamas doma. Ku ageung-ageung teh indah henteu kanyut naon. Barukan di sintreuk ceuli imam. Imam ayeuna kitu mikir aing sapanjang 30 taun ngimamat aya jelema peleguk model kieu. Cek imam kenae ah, ruku beres ruku sujud. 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 Keur genah-genah sujud cek imam teh subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kana nepi ka dua barukan jelema anu bodo ditowel bumuka anak ku jelema anu heureuy teh ya. Bari kieu-kieu. Jah amekeun teh jelema bodo. Amekeun teh. Cek jelema bodo sanajan pembukaan aing digalai aing teu amek. Oh, cek jelema bodo aku aing kudu refleks ka imam. Eta imam keur genah-genah maca subhana rabbiyal a'la ka tilu barukan jelema nu bodo keur badag geuleungeuna. Pajarkeun teh hayang abdo 10 kali dikikeun ge. Lain abdo balaguk nyerieun. Eta teh akibat bot. Cek imam sintet pertama ihampura giliran ayeuna kantong minyak aing digalai mah teu ditarima. Tungtung nama imam cokorna ka tukang. Nijek ka jelema nu bodo teh. Keur genah-genah jelema bodo sujud barukat. Cigeh. Amekeun teh jelema bodo. Amekeun teh. Henteu da inget kana papatah pamaji. Cek nu bodo tadi makmum tukangan aing konyol ayeuna kanyut aing. Ayeuna imam nijek kana tangkurak rewek. Oh, berarti aing kudu nijek ka tukang barukan jelema nu heureuy teh. Wadah jadi tajong. Eta mah berjamaah hancur pak akibat bot. Atak paingan cek ulama hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah, dan hidup dengan cita akan menjadi gairah. Alhamdulillah. Sabab ujang kasep ibu bapak para kesepuhan anu dimuliakan ku Allah dina neangan ilmu mah tong harga ning artina nyahona calikna Allah sajam dibalas sarebu ganjaran salat sunah. Alhamdulillah. Ibu bapak tau sabar aja calik. Aya 2 jam. Aya 2 jam. Berarti tos kengeng 2000 ganjaran sholat sunnah. Ya Rabbal. Timbul pertanyaan ibu kiat moa 1000 rakaat tengah peti. Bapak kiat moa. Anak muda kiat moa. Kiat maksakeun ngan isuk digotong ka rumah sakit. Cek dokter tadi tanya ke budakna, Pak, kenapa penyakit bapak anda? Dijawab budakna, semalam bapak saya mabok sholat. Berapa karena sholat mabok, deh ya. Ngan ayak nilai ganjaran, calik dina tempat tolak ilmu, ngerti tengerti tak, bakal jadi ganjaran, asal urang ikhlas karena Gusti.
batak sagala rupake kudu ih salat ta ikhlas ngaji na ikhlas sedekah na ikhlas berjamaah na ikhlas ketika didasari ikhlas mangka moal ningali batur aya batur teu aya batur tetap urang ibadah ka Gusti alhamdulillah. Kan sakitu meureun ibu lamun keur ngaji ulah sok salah denge laras kitu sabab di alam kiwari loba jelema nu ngaku-ngaku aya nabi loba bahkan aya jelema nu ngaku jadi malaikat oh di Jawa aya seorang manusia anu wani ngaku jadi nabi siapa ngaranana ngaranana teh yakne Tukimin pamajikanna Tukiem anakna peuyeum. Apa tuh Kimin? Rabbuna karim wani ngaku jadi nabi na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Pantas teh kira-kira ibu lamun aya nabi ngaranana Tukimin? Pantas teh? Pantas teh? Cek MC teh disambut, mari sambut nabi kita Tukimin alaihi salam. Ada goreng patut. Coba lamun disolawatkeun kumaha? Allah ya Tukimin. Ada goreng. Beda jeung kangjeng Nabi Muhammad. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah. Raosen tekan, raosen tebu, raosen Nabi kita, Nabi Muhammad, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, khatamin nabiyin, tidak ada nabi selain daripada Nabi Muhammad, lan nabi, ya ba'di, mata bohong, lamun jelema, ngaku jadi nabi, laras tekan. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Tuh, kamari di Jakarta geuning beberapa tahun kebelakang aya jelema ngaku jadi malaikat. Lia Edan ngaranana apa Lia Edan? Lia Edan. Asli ngaranana kan teh Edan kumaha ngaku jadi malaikat. Tepira timbang dangdangan make jubah bodas kumna tukung nya kelar kitu. Pajanteun teh sayap malaikat yang selalu memberikan wahyu. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Resah MUI Jakarta nu akhirna ditangkep eta Lia Edan kakara simkuring nuhun sirah ieu yeuh can pernah ganti can aya malaikat apa cang rai bentang eh laguna geuning bubuy bulan cang rai sagede kumaha katelna bu hayo geura hau geus sagede kumaha Allah rabbuna karim mata kula salah deng. Sabab lamun jelema salah deng esok salah nerakeunan. Baheula geuning aya hiji dongeng nini-nini jeung incuna tatkala bulan puasa. Jeung nini-nina teh jang mah ieu teu kenah petuangan. Wayahna pangeulikeun ora liat ka warung. Sujang tumpat ka warung, ner teh tepi ka warung. Loba ku keur meulian da setengah genep rek buka puasa. Cek sujang teh ka tukang warung. Mah meser ora liat katenge ku tukang warung mah kardit. Eta jang nyalengit beuteung barukan bara abri karbit. Dibere sadeuk ieu sujang teh ngahuan karbit bawa ka imahna. Mah cek sujang teh ieu ora liat teh heuh inyuh kusiasa kalian. Eta jang kubar ngeulit beuteung jadi karbit. Beres ieu inyuh beduk datang diasongkeun ka si emak. Si emak teh loba omong deuk teh diuyuk eta cai karbit kumaha terjadi lain cager panyakita lain cager dari beteungna justru karena tumpat kana bujur panas.
maklum musuh mahola cek si mata jang kening lain cager ngaring peteng teh harkah panas ada bujur-bujur hayo buru ngeradamaran hanyo petet obor tuh di dapur pahalam pan obor mencumpornya cokot obor ke si ujang yang singkapkan sampai emak begitu di damaran obor bujur na yeng takar gitu beraduh gara-gara salah dengek bujur ninik nak renghek banget incuna tutung gara-gara salah deng salah deng na'udzubillah summa na'udzubillah ini mata urangnya ulah salah dengek dina agama tidak ada nabi selain daripada Nabi Muhammad bahwa Tuhan kita cuma satu siapa beliau la ilaha Muhammadur tidak ada Tuhan selain daripada Allah dan Nabi Muhammad adalah putusan Allah larastakan mudah-mudahan saudara sing diapunten dan umat Nabi amin ya Rabbal alamin alhamdulillah rabbil batakiru kade ulah sok salah deng aya gening dongeng hiji deui caritakeun tong caritakeun tong amek moal ijit moal amplopan moal ada usaha ngan haji kena ieu mah derte ibu bapak sadayana hiji kali waktu aya ibu-ibu mingonan angkatkan hanya kalpang panerina kabeneran eta si ibu teh gaduhan caroge carogena teh teu damang teu pira tibang nyari padangan asem urat disebutna gorowok teh si ibu pang tukangna nyarita beres ayeuna kitu mingonan teh cek si ibu teh ka ustad ieu mah ayeuna kitu ka palang we naroskeun teh ari ka bumi mah da teh gaduh artos tah kitu kumaha nu mawi caroge abdi teh teu damang naon teu damangna asem urat nyeri pananganna diheureuyan ku eta ayeuna ustad teh gampil atuh bu nyeri panangan mah ngulub tulan we pake sadri saeutik kadenge kumanehna mah saliwang ngulub tulak pake tahi saeutik teu pan meureunan tulang sadri tulak tahi meureunan kadenge mahanana ah teu loba omong balik ka imah barukan acung pantok cek nu jadi salah kita siapa balik ka jeung tinggal da edan make najong pantok nah aja dihujatkeun kang ah kitu kumaha dilaan ku aing tulak ngarek digodog jambar maneh tulak geus meunang nu paling bingung neangan tanpa cuma geuleuh meureunna baru pake porocot teh maneh nang modal awal contoh-contoh ada salah dengi contoh kali salah dengi derte maneh na miceun disiup we bu begitu disiup copot kastro hijikeun jeung tulak digodog di dapur akara esok tai ka model gitu eta umbar Allah beres ayeuna asap paten hangit ta bauna rek teu hangit kumaha teu puluh tulak pake tai saeutik beres kitu diasongkeun ka nu jadi pasalaki kan demi cintaku padamu aku rela bikin sok cadung kasih atuku geblek di saat peti kiai cina menjarkan oh gitu cek nu jadi salaki cek nu jadi salaki atuh asaan helaku mane ngenah teu sok tai teh ah cek nu jadi pamajikan boleh kang lah apalang aing mah di asaan ku jadi pamajikan cek nu jadi salaki na neng kumaha raos teu sok tai teh nu mawi bau tujuh likur lieur aing ngadaharna oge cek nu jadi salah kite sia nu sageun geus lieur komodi aing eta teh akibat salah deh mata kade hirup di alam dunia ulah aina saturut turut komo lamun nurutan mun muning atau diturutan salah laras turutan ulama-ulama urang ini aya para kiai para ustad para ajengan yang selalu ayeuna kitu memberikan ilmu dan tausiah ka urang sadayana matak bangga hiji kampung aya kasepuhan alhamdulillah sok
gaduh kurang kali ajikan di pasantren, ajikan ayana gitu di kang Ustad, bangga Ustad kada tangan ibu, bari pasrahkan ketamuran kali kan jantan Ustad na alhamdulillah. Ibu sok dipasrahkan tara gaduh kurang kali ka Ustad. Osok tara. Iya masalah kan dekak. Tadi itu ke sarua tuh. Ya budak sah. Anyar. Dak kedah nama ibu lamun ibu hayang gaduh murang kali anu sol anu soleh. Cek ibu teh bari dijingjing budak assalamualaikum waalaikumsalam. Cek kang Ustaz teh mangga cari pada cangkeul dek teh. Bade aya naon? Cek kang Ustaz tumawi kang Ustaz bade nyaken murang kali. Cek kang Ustaz. Kalem-kalem urang sadiakeun lah cai. Nanya kang Ustaz teh bade eueut naon? Cek Ustaz, katamu. Panta. Coca-Cola. Sprite. Cai heran. Aya. Teh kedipelan manten. Atuh kang Ustaz upami aya mah tengah malam tuh gini mah ngopi. Kopi hitam. Tapi alhamdulillah cai herang ge, cai herang adalah cai se. Cok dokter simkuring kantos dipapatahan ku dokter yang di mana-mana ayeuna hayang sehat seukeurkeun nginum cai herang. Nya, sabab cai herang adalah cai se di samping sehat cai murah bener. Bagaimana aku kan betah ceramah setiap kali ku manggung resah gelisah. Jangankan kau menjamuku dengan kue kesukaanku, secangkir kopi pun tak tersedia. Tapi alhamdulillah cai herangnya cai seh. Tapi ayah lagunya ibu versi India, lagu kentong cai herang. Lagu kentong bu. Siap lagukan. Siap. Tinggali kan disini jelas tinggali. Dele China, China, China. Dele China, China. Nyapa tadi ketinggalikan kan dia. Kita delekan. Ridho simkuring adalah ikhlas wilujeng nelekeun. Era anak saya itu. Lebih baik air putih saja minuman kita daripada pak lama-lama nunggu cikopi tersiksa. Bohong katanya. Ayah masuk yang ngalamnya panitia. Tapi kemana tete? Calik kata ayah nak itu si bapak teh jekar Ustaz teh ayah daun kan? Abdi masrahkan murang kali tiluhur sausap rambut dihanak sausap tampal supaya didik wadar kalawan pendidikan agama kumaha jekar Ustaz kobil tu nampi abdi insya Allah murang kali bapak didik kalawan kemampuan abdi cukup kak Ustaz lah gitu gaya tukur ke mawa duit tebuka mah kok kaya kuali boga merinannya kak Ustaz sangaan murang kali diamplokan 2 juta. Berang itu bunga. Bunga usah diamplokan 2 juta. Kali kakak datangan aina ku ibu Ramana masyarakat murang kali bingah. Cigana pedas matahan lagi negatu. Hari budak Pak Udene ikro. Cah! 2 juta hari itu pedas kumah. Ngajam saya nomolor dia ngomong. Allah rabunakar. Datang kudu kayak gitu, insya Allah ibu bunga kamu ningali kapring, aida masyarakat ningali kapring budak nak darai lagi naon sabab dah mengkul hirup jalan dunia suatu ketika budak kurang kali kurang saya soleh jeng solehah kurang ke ayah
doakeun ka urang sadar sabab amal nu moal putus nalika kagaduhan urang kalih anu saleh tur saleha alhamdulillah hirabbil alamin. Ibu sok diwara ngaji ka budak osok tara ari ibu sok ngaji osok tara kade ka budak eta ngaji indungna nonton budak manitah ngaji indungna manonton. Bapak nanya gitu deui kana mingonan tebeki lamun aya pangajian alesannya risap tecara karena hiburan jauh ke kukurusukan diajakan tukang ustad kang ustad mangat kang ustad teh urang mingonan mangat ti payu hayu remaja masjid urang mingonan mangat ti payu hayu ibu urang mingonan mangat ti payu ustad teh celengeus saurang mi pahibarat Allah rabana karim komo bar jadi sok digorowan baheula mah ku ibu-ibu di majlis taklim laras teu bu laras teu cek ibu-ibu teh di masjid taklim ibu-ibu perhatian ayeuna teh pangajian sok gerak-gerak dong kapan margi eta kewajiban kan kumaha nu ama ka ustad mah dijawab di dapur mah gegero aing oge teh nyaho atur nyaho mah mantok Allah rabbuna kan aing oge eta nyaho ayeuna teh pangajian ngan aing moal ngadatangan lamun siang matahan Allah udah malah tuh temenang ijin ka ulama ka alim ulama kasukuran sadayana sabab tanpa alim ulama ya dunia moal caan asaba ulama teh kasirot seperti lam seperti lam. Terima kasih, terima kasih. Tepuk tangan dalam celana, tepuk tangannya mana? Kuda aing teh japati di emprakan. Tos saja, kitoran temennya. Siap? Setengah jam ini siap? Aji nepi ka jam 11 siap? Jam 12 siap? Cicing ini sepuring balik ibu kehadiran seorang alim ulama di hiji kampung al ulama kasirat ulama teh seperti lampu ibu ayak na lampu manfaat manfaat ayak na caang manfaat bu pak budak orang manfaat manfaat kurang biasa ningali oh mana dodol mana tai kotok coba kabong kena hidung sarwa jeng dodol am kejahat ubuh tai kotok atau jeng laras tak mana halal mana haram nyaho sama kebijakan ku alim ulama betul Allah rabbuna karim ibu tong cacak aina poek di alam akhirat di dunia ke seribu poek malaras tebu sot ibu kerkenah-kenah tinggali TV jeung janten caroge ih tinggali sinetron caroge wih di masjid isa samping can dibuka kerkenah-kenah asik nonton sinetron peste parut naon listrik lampu kue nongkleng putara jin cek ku jadi salah gitu mah pangneangan ken lilnya kan kue upaya apa barukan lengun salah asup karena jeruk samping salah ki kudong kok ngayi mali lintel leles liat ngalawan deh eta teh kakara kue di alam tuh eh dongeng gini bahala ini cek aki-aki tengah putih kata ini teh hayang kii kecil ini teh apa antar kacai yang naon hayang kii ahmu cek aina si apa kii ma atu lupa teh ka dapur pipiran hau sini ni warang kii pipiran hau si apa kabayang beres pipis ibu sadaya nanti ayah cai pan beda aina pipis pamegetik istri mah kudu loba pake cai nah sok tinggal itu beres tuh bu amun urang obeh kena aina seueur cai pan ibu nya. Gok. Pan dicabok kan ieu mah. Pak
kabayangnya lamun istri sadinten 10 kali pipis. Tina hiji pipis teh ibu sadayana opat kan 5 kalinya oh. Lamun 5 kali hiji sabariji? 50 kalinya oh. Allah robuna karimana teh gemil nanya. Subhanallah. Pan awe mah beda jeung lalaki nya. Awe mah tololkeun sindrek panyur cukup. Beda jeung lah jeung awewe, awe mah awewe ta. Begitu lumpat aina ka tengah imah aya pompa, perasaan mah cai padahal bensin. Eta kesini ini dipake ngisah. Bensin gaplok, gaplok tabayak. Deres teh angsurkeun calana bu lumpat ka kamar, parukan ateul. Rek teu ateul kumaha da lain cai naon. Cek sini nih teh apa asa akil itu coba pangdamalan ke nini padahal kak kata nini itu pake calana di damalan ku si akil yoi Allah ragunakan maklum ku sumpah bala tayal aku senter ayah korek api keringanan Allah eta keur ngadangkak parukan di banaon di damaran make kayu api. Barang dia asapet. Allah rabona kari akibat kue tungtung nama kahuru. Bau hangit. Saimah-imah. Kakara contoh kue dalam dunia, namun tak aya alim ulama, tak aya ustaz, teu ora tak aya seorang pengajar. Alam dunia yakin ya alam dunia bakal kuek na'udzubillah subhanahu na'udzubillah hibir mata kaki yaiti kudunya hari urang deh nyah ka ustad nyah ka kiai nyah naon hari urang deh resep ka kiai resep ka ustad resep naon minta tidak orang dia benar. So, ibu bapak sadayana ulama kiai geningan perana sangat luar biasa. Tarasa, lamun ayeuna bapak kaduh ayeuna pamajikan rek keur hamil hese ngalahirkeun nu diteak. Paraci atuh. Prabu kiai mah. Ngan bener jan kiai ya Kang Ustaz asalamualaikum punten nyuhunkeun cai pangjampekeun geuning bojo abdi teh hese kalahirkeun Ustaz ikhlas dijampekeun Ustaz bismillahirrahmanirrahim mursia mursitu mursia ngan sakit aduh salah maca kenapa lagi doa lagi dar teh beres di doaan dibikeun ayeuna kitu kan janten istrina tur bro lahirkan alam dunia kudu anak seorang ustad terjadi dioperasi nage lamun dioperasi makhluk 50 jutaan barukan kak ustad beres ayo ngelahirkan cukup ayo ngamplokan 7,500 tiga Allah robo nakari laras da ayano mawat di tea kiai ustad wali laras da nunyolatan kiai anu mongkos no mangul kiai kita nggak gotong kok goblok ya Allah beres di sholatan beres di bungkus baru kan digotong kamana kapa kuburan no dikubur kata goblok nih kan kiai dikubur hidup kena oke Allah peran seorang ulama sangat membantu tanpa seorang ulama Indonesia tak mungkin merdeka laras teh sabab dengan ayeuna berjibaku jeung doana para ulama pada tahun 45 akhirnya bangsa Indonesia merdeka alhamdulillah ditebus dengan darah dan doanya para alim ulama alhamdulillah Sukabumi pejuang samping ulama Mama Ajengan Ahmad Sanusi Gunung Puyuh adalah pejuang samping pejuang adalah ulama-ulama tak doakan para ulama, para kiai, para ajengan khususnya ulama-ulama kita ulama-ulama urang sareno di kampung
di mana ayah ngantunkan antos ngantunkan muka-muka singking yang makbirah rahmat Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alhamdulillah. Atak yang mengkonker ngora mengkonker anom hayo timba ilmu teangan kurang sadaya. Nah ketika sepuh ke ayah alim ulama te ayah kurang siap meneruskan perjuangan para alim ulama laras tidak. Lamun cawut ya mah geus kolot bahasa kaki cek tangkal cawut ya. Hei mang, uruh ala ayna tong dilamunan wae. Sok subuhkeun ka jamaah. Tong dilamunan, tong letik hate. Ah, aya generasi yang akan meneruskan perjuangan anak-anak kaula. Ketika alim ulama teu aya di kampung. Regenerasi yang akan meneruskan perjuangan para alim ulama. Supanuyu, rijal ubat pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Alhamdulillah. Ibu hoyong ada murang kalian soleh. Ibu hoyong ada murang kalian soleh. Ngan mua soleh jeng soleha. Amun murang na dehayang soleh jeng soleha hula. Minimal secara sederhana ibu. Lam ibu hayang soleh. Bapak hayang soleh. Bapak hayang soleh. Ibu hayang soleh. Minimal ibu kedah narimakin. Karena naon pamasihan tinu janten caro. Alhamdulillah. Bohong naros tingah caroge nyanak akis ageng tingah nyanak akis alit. Bu walar bu, tingah ageng tingah alit. Resep gede resep letik. Tepaur. Aduh dekai. Tuh. Subhanallah. Resep ageng dina amal sol. Pangajian osok tolap ilmu. Sodako nu gede nu letik rika samplang ya nu gede nu letik tapi buktosnya gede nu letik pai jumaah cukup menjadi sepamajika TK 50 ribu yang nahun yu teh gede gede tuh lain maneh balik jumaah meli asin meli rokok meli samlen nyata yang koropa tah koropa mah 1000 perak haruwana itu pamajikan yang salaki. Salaki beres gawe beren isu-isu kuat ke masjid pangharapna kaki pasan pan otomatis tunuh duit 50 ribu palih katuhu pesak 1000 palih kenca datang koropak malu kertunuh di tempat kubatura salah ngasuk beren palih katuhu rasaan masyarakat padahal 50 ribu pintau-pintau di jero daerah kubatur merenang begitu rek asuk di tayangan liang apa pancok di tayangan gini liangnya terlihat koropak kemarin itu cik ibu terlain, lain ini melain masuk di tayangan itu yang koropak yang koropak tayangan itu rek asuk kanupak dengan aku batura katepo angka nak beda rupa nak beda kumaha bahasana hampir saja dari 50 ribu menikah hampir saja kurang mak itu dina ganjaran hayang pake gede dina amal soleh paletik letik na'udzubillah sumba na'udzubillah minjali lamun hayang gede berarti kudu gede de dengan peribahasa nah kajentai letik nu penting ikhlas karena gusti daripada gede gugurut ngan wa'ak tuhu permah gede bari'in cik ibu mening gede paeh mening letik hirup waler aku waler waler bu bu mening gede gede paeh letik hirup. Bener si Momo Yosena kaku salah tiga pan ada cowok mah gedean. Harti nak kajen tering letik tapi kontinu 1000, 2000, 3000, 4000 tapi kurang sadaya nak daik terus terusan ikhlas ngeluarkan sodako kotrotan kotrotan basoro sagede gunung saketik saketik kubikan jadi sagede gunung laras ter tiap malam jumaah tret tret jadi anak kan. Tapi hartina itu etala logika katakeun urang ibu nu penting urang ikhlas karena gusti salaki uih damel ibu di Jakarta bawa duit cik ibu teh anak abis dagang ah 10 ribu kudu mahi sabulaneun mahi mau ari nu kurang salehah mah majar teh alhamdulillah cik nu jadi salah kita kunaon pika alhamdulillah tuluykeun akal lamun sadinten 200 ribu mana pika iya karena stakin kuai dibaca Allah rabbana karim kumahanu soleha mah cek akang dia 10 ribu kudu mahi sabulanin insya Allah kau abdi ayina kitu ngaki jalan kena kalawat izin Allah cek akang 10 ribu kudu
mahi sabulanan. Insya Allah cek abdi mencekap tong harga ini sabulanan. Satau nge mahi. Nah bahak itu dibelikan ku aing kana kalender. Satau nge. Laras teh. Gerowok teh isu-isu kudang sarean jadi pesalaki. Maha yang ngopi. Atau tinyuk usia kalender. Kebeneran Aki Ahmad salah kina teh buka HP, HP na jadul, rusak nomerna. Mah HP urang rusak nomerna. Atuh gampil akang, tuh nomer dina kalender seueur. Pilihan ku akang. Allah, ikhlas karena Gusti. Alhamdulillah. Sabab lamun urang daek ngarimbakeun kana rezeki anu leutik, mangga insyaallah daek bersyukur karena perkara anu gede. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ngorbankeun harta na tanaga na emutana na sadayana sing dibalas ku Allah kalawan balasan anu berlipat ganda. Yakin bal yazdan bal yazdan bal yazdan. Bahkan ku Nabi tiluang sulan balik Allah nambahan balik Allah nambahan balik Allah nambahan tini mangurangan. Alhamdulillah hirabbil alamin. Ulah kieu ieu mah salaki balik usaha mawa duit leutik mana kan. Eta modal beak cina capit teuweuh sabeulah nu maok. Eta pamajikan. Tong hari jeung urang cenah. Dapur. Jeung opor gas. Kupan salaki eleh gede ge, wae mah dijiwir. So, talaki gangkung badag kumis sagede caduk. Da eleh kula awe mah tuh. Nya teu awe panjago-jago na di alam dunya, Ibu. Ciptakeun ku Allah. Teh paribasa geuning awewe mah bisa ngahirupkeun nu paeh bisa maehkeun hirup. Sok pikiran geura. Bahkan leuwih jagona awewe bisa ngubur hirup-hirup. Can hirup mah bisa dikubur. Allah Rabbana kari eta awewe ibu bapa sadaya. Ngawaro eta salaki bari lompat ka dapur teh curhat hareupeun ayeuna kompor gas. Wahai kompor gas, sungguh malang nasib kepala ini. Eta nyarita kana kompor gas teuing aing. Allah Rabbana kari. Aya di tah sare karukan hanapeun kolong rispa. Hegae akang sare di kamar ngan wayahna akang di kolong rispa, abdi di luhur rispa. Pan maklum keur galau teu dekeun sare. Hayang naik tungtungna masjid aya dicarekan ngan pinter salah kecalak teh geus jam 1 peuting. Hayang. Tamur kasepian pamajikan ngajawab, "Hanya." Atuh lain amak kitu mah goblok. Allah, narimakeun kana naon pamasihan tinu jantan carok. Ibu osok dangdan. Osok dangdan. Rek kaonangan, rek ka pasar malam Jumaah rek salaki. Waler atuh waler. Kaonangan. Atuh geuna henteu ka ojek. Da nya rek kaonangan mah ulih pan dianggo sipat dianggo gagah. Sipat teh wahai engkau icik. Bagaikan bidadari dari kebon huwi. Allah baning ku gagah teuna. Nah, ari hareupeun salaki eta malam Jumaah rek ka bau hitut. Aya tulisan betul-betul peotna aja. Allah subhanallah. Teu hareupeun salaki model kitu. Kedah nama ibu geuning ceuk kitab ieu ye mani beurangna teh sing seungit pake sakabeh seungitan. Baju an iki si hade hareupeun salaki mah teu nanaon. Di mana ngaliwat ayeuna pamajikan teh cehak. Udah kitu, kitab ge lain jorok. Sok ngomong minyak. Tah hulup teh. Singeta kelekeun. Bujal. Sabotol beakeun di dinya. Kebiang panyakit. Allah Rabbana. Da urang mah kumaha ini ibu sadayana kadang dina bahasa ke salah wani nyebut ngaran kanu jadi salaki Abas. Itu mah Abas molotot. Naon sia teh kokoh?
Tumpah tuh nama seperti ini ngarang, kadang itu anak, oh, ini apa orang ke apa? Ini aing teh engkong, berarti aing. Dah, mas, kok. Subhanallah. Mata dicontohan ku Kangjeng Rasul tingali Kangjeng Rasul mah kasih ti Khadijah ka istri teu panik nyebut ngaran iya Humairah dari bibir tercinta Nabi Muhammad, wahai kau cantik kemerah-merahan, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan, apa yang diucapkan oleh seorang istri? Ya Rasulullah, ya Habibullah. Itu istrinya batek ka Kangjeng Rasul. Coba we ku bapak sebabkeun jadi pamajikan. Ya, nongno. Beja jenong ngudunya. Jika nanti sama asbak, kena tangkurak dunya. Ya, nongno. Kata Nabi, ayo naki itu ibu rek nyebat, ya ah, kan jadi salah kita ya nama. Seperti Siti Khadijah, kini ke Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, ya Habibullah. Kebeneran, merinan hansip, salah kita tuh. Ya, sit. Kebeneran RT, ya. Kebeneran RW, iya. Ulah kira-kira goreng punya. So, ibu, komo lamun salah kirek balik tengah peting di Jakarta. Ini. Mama, aku pulang malam ini. Yuk, udah siap-siap. Ulah, iya mas, assalamualaikum, salah kirek balik. Ya, begitu dibuka. Eta pamajikan beres kusuan kuda, bubuk rawi. Mata buruk, tangkut pohok. Begitu dibuka genteh kudu jadi pamajikan ngaco salaki. Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum. Disangka jurik pamajikan. Subhanallah. Pamajikan geus sila tebalik. Hono digabruk kumaha? Teu digabruk kumaha tuh kuna mah digabruk. Bismillahirrahmanirrahim. Tiga kudu menjadi salaki, gua teh salakna gua cantel nancep dina dadana. Tak usah make cantel tadi. Subhanallah. Ya minimal meureun kurang sadayana anggo aturan-aturan agama Gusti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi kembali karena pokok permasalahan mangka cek ulama, lamun jelema hayang soleh, warga masyarakat hayang soleh, ibu hayang soleha, remaja putri hayang soleha, remaja putra hayang soleh, warga masyarakat bahkan se-Indonesia hayang soleh jeung soleha. Wal aklu mamlukun bil ilmi, ya akal piluhan kalawan ilmu-ilmu Gusti Allah. Alhamdulillah. Yalah, karena hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah-indah. Jangan dimakai seni mah tuh gini dia. Memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kenaikan kelas PAUD-nya jeung MD no? MDTA-nya. Meningkatkan keimanan dan ketakwaan dalam rangka mencetak generasi muda yang berakhlakul berakhlakul karimah. Akolot kudu sopan, kasaluhureun kudu ayeuna sopan. Nu saluhureun ulah bangga dewek pangluhurna. Yeuh usiana, elmuna tetep hargaan ayeuna adik-adik urang sadaya laras teh. Kan kadang deui anak ayeuna mah budak ayeuna mah tong hargaan ka batur ka kolot sorangan geus teu sopan. Tambah lah malam ayah kolot tercalik ibu bapak tewani ayah nak itu ngaliwat ayah harapan jalan mana atau jalan tukang mikir ayah malain bapak nak kerngopi jeng nuna nonton TV kat celang puncak lah kerngopi kat ajong kopi nabahe lain hampura iya aku pari lupa te sorry be sorry be ini minta hampura ayah nama Allah rabbana kali ada sebut sabab moal aya urang lamun teu aya ilmu bapa urang mata keuning cokolot ieu aring munjung ulah ka gunung aring mujak ulah ka sagara aring munjung kudu ka indung aring mujak kudu ka bapa sabab indung anu ngandung bapa anu ngayuga indung kumelendung bapa anu empat ribut kana mah urang ieu mah tarasna indung tunggu rahayu bapa tangkal derajat mulia
jelema lamun daek aya ngabuyakeun janten ibu rama na berkah dunya na berkah akhirat na ceuk kurubah lah jang lamun maneh hayang aya barokah dunya hormat ka janten ibu rama jang lamun maneh hayang barokah ilmu hormat ka janten guru alhamdulillahi rabbil kade ulah sok nyarikeun janten ibu rama komulam ibu rama aya bahasa kijang maneh timit ayana geus nyarikeun hate emah kahanat maneh moal akaran kaluhur moal sirungan bahaya lamun aya perkataan anu model kitu komo ucapan tiru janten in sabab indung teh anungan ibu pernah hamil atos ngandung ripuh teh ngalahirkeun nyeri teh nyeri teh rek teh jadi kumaha asup tuaon kaluar 2 kilo. Sok pikiran kepercaya ku ibu kilo nu jadi salah si sabaraha tah. Nyeri tapi itu teu ngarasa teu ngarasa nyeri. Kupret kurang alih ka lampun ja. Cek si ibu teh kaburu geura ada nanti palih ka tuhuh, geura komat nanti palih kecak. Tujuanna naon? Supaya kalimah terkedengar ku eta murang kalih teh kalimah kalimah thayyibah kalimah kalimah tauhid la ilaha illallah kiraku nalika dewasa eta murang kalih teu daek ibadah ka Gusti Allah alhamdulillah ulah kieu jadi salah ki mak mae mah paragi ku bidan borongan kalong na mana rek ka mana haceuk aya nu bidan teh rek mantuan ngaheujeun di mana di WC kubrak teh pamajikan nang ngalahir teh mah nage kubrak porocot nyadu Allah. Dak kedah nama ibu lamun ibu rek lahirkeun teh salaki teh gigireun. Mun bisa manangkeun kan jadi salaki ngagantung tak kana pundukna. Braku jadi salaki malam Jumaah daek digantungan. Rek lahirkeun jadi pamajikan mun digantungan. Sabab aya ngalahirkeun teh anaga bahkan sekali nyawa dikorbankeun ku seorang ibuna demi anak tercinta alhamdulillahi rabbil alamin mata kedina katerangan surga itu di bawah telapak kaki ibu mulia darajat nung leuwih tina janten ibu teu janten bapa laras teu Bu takeneh laguna ibu kolah manusia yang derajatmu tiga tingkat dibanding abah kau mengandung mengandung lagi sabari kita genepan dua-dua sehari lahir Allahu Akbar mulia tapi inung teu pernah kunung ih lahir ka alam teh siladen silaja eta abudak inung padahal budak tukang ojek lain budak raja sok leres teh nya siladen siraja disebut teh subhanallah ku bawa dinya akan jadi anak ketika lahir ka alam teh alhamdulillah lah komo orang kayak gelar waladun sabikun apa waladun sabikun yaitu anak yang lebih tinggi harkat derajatna tinimbang janten ibu ramana alhamdulillahi rabbil depan kabudak mah tetep wae geuning urang sok dicadea-cadea bahasa teh leres teh leres teh tetep urang beres tibakan poe geuningna matahari ye budak taha Toi. Udah pan sia nu ngalahikeun. Pan bapa nu nyeun. Udah saha cenah. Cukup sakali udah tah. Ketik teh toi. Udah ke bingung luak dia budak juri. Allah pan budak urang udah saha. Coba kalimah thayyibah tanamkeun ku ibu komo ayeuna kitu di bulan Rajab bulan Sya'ban. Kalimah kalimah terkenal kalimah kalimah Allah cek ibu teh bari ngayung-ngayung urang kali teh la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah duh luar biasa da urang mah lain aing aing ku nininna dibere lagu ada aku mah apa aduh aku mah apa cek malaikat Jibril teh Gusti aya calon mayitku legek-legek teuing komo kamari na bulan Rajab ibu lamun ngayun-ngayun urang kali tengah peuting jam 10 can sare pe bere doa beneran malam Jumaah
Ulah disingsieun anu budak can ceurik terang teh sare teh. Ima kumaha? Budak ceurik can sare tengah peuting. Sieun. Sieun. Curik. Curik. Padahal curik teh bapana rek corona. Heuhlah. Sholat baca sholawat baca doa cek ibu teh Allahumma barik birojaba wa baligna jenye kan nyasum juga nih kak Ramadana wa hasil makosi dengekeun yang hartina cik ujatan ayina kitu ibu hei Allah mugi ngaberkahkeun bulan Rajab sareng Saban Ramadan abdi dugikeun dihasilkeun pamah reup kudak teh sare piraku bapa nanti kami tahun. Cek bapana teh atuh mah urang sakalian kumaneh empok-empok. Ibu upami di kuara empok-empok kudu janten caroge ulah alim kersa teu. Kersa teu. Henteu. Atuh ku goblok. Henteu ketemu alhamdulillah sok. Ibu ulah alim, cek ibu teh kieu bahasana, budak geus sare kerek. Ieu kan ieu. Nongeng. Nongeng. Tah nongeng talaki. Kan hanya akal pemajikan ayeuna boga dendam kana jadi salaki. Kada salaki salat tara ngaji tara ibadah tara hardo lidahar moro. Ting jadi pemajikan teh diganti sairna. Sapuluh jeung sabelas dijumlah jadi salikur. Isuk isuk nganyuk beas dapapakna keur nganggur tuh ngorejatin hudang bapana teh nasya teh gitu poh dengekeun cai aing ge boga sigiran bari kitu mah jadi jadi salah ge 10 jeung 15 dijumlah jadi salawe isuk isuk nganyuk beas mama ditubruk meh lain sare terus kalimah-kalimah thayyib kalimah thayyibah mata minimal ilmu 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 sumber itu yang setengah tuh pak ini membalik diri ayah kurang dorong dogan wajah hiji ibu lamun hayang soleh jeng solehah bahkan bukan hanya di rumah tangga bahkan bukan hanya kalangan di desa tapi nepikan negara minimal hiji wal aqlu mamlukun bil ilmi akal piduhan kalawan pirang-pirang ilmu Gusti nomor kedua wal jasadu ye jasad piduhan kalawan pirang-pirang amal saleh nomor katilu wal qalbu mamlukun bil am wal qalbu mamlukun bil aqidah wal iman hate piduhan kalawan pirang-pirang iman jeung aqidah ka Gusti hartos alhamdulillah rikus kartos matu ah tosnya alhamdulillah kartos il iya ya nunggu buat ke kahar kalau sudah kamu sana ngaji teun jam setengah 11 ngaji dan kahar tikan yang turutin kalian ya tidak ya mudah-mudahan hiji hayang soleh di bapak hayang solehah ibu hayang solehah remaja putri hayang soleh air remaja putra bahkan hayang soleh dan solehah warga masyarakat hiji akal pinuhan kalawan ilmu nomor kedua iya jasad pinuhan kalawan amal soleh nomor katilu iya hati pinuhan ku iman jeung akidah ka Gusti amin ya Allah ya Rabbal Kitrik deh di pelak di parapatan lamun kurang aku cinta karobi seurkeun bacaan Al-Qur'an. Kitrik deh di pelak di parapatan lamun kurang aku cinta karena bisa seurkeun bacaan solawat. Kitrik deh di pelak di parapatan lamun kurang aku cinta kaki atau kue geradus. Dusan. Kitrik deh di pelak di parapatan lamun kurang aku cinta kaki atau duit geraam. Nanyak.
Gua selip. Assalamualaikum warahmatullahi ala wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillahilladzi qad aujada min nurihi nuram bihi ammal huda sabaqal awali ma fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'da amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa ashdaqul qailin, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alnar ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Al-ayah ayat 9 ayat. Wa qala nabiyyuna Muhammadin wa qala nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man lam yata'allama ilman pamata qalbahu. Tabarukan bidu'a Allahumma fasholli wa sallim wa barik alaihi, amin. Allahumma yashir lana umurana washrah sudurana wa nawwir qulubana wahdim bisholihati a'malana. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah bi qawli la ilaha illallah wa na'udzu bika min syarri 'aqibati bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram al mukarramun wal mukarramah, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para asyatid wal asyatidah, dikawit nu anom dugi ka nu sepuh nu sami-sami kusimpuring dihormat wabi khusus kesepuhan ieu kampung, kampung naon ieu teh? Cimanggu nya. Kasepuhan kampung Cimanggu wabi khusus bos kiai Kang Haji Ade. Eta bos kiai saresna simkuring lain sengaja diulem kamari ngaji di Cireunghas bareng ejeng kiai Katel biasa. Lamun ngaji di Cireunghas, lamun ka daerah Sukabumi sok kumpul teh di kiai Bala Gadona Muda. Bala Gadona lamun tonton Bala Kajutna. Pas abdi pasim kuring tepang di bumi na kiai Bala Gadona salutna ayeuna aya jadwal ha Cimanggu karesan sohibul betna pengersa bos kiai dengan kecap bos teh meureun berarti dewek naon nata anak buah besok mere duit saha tah bos apa anak buah Kang Haji cek saha cerasan sok mere saha. Oh bos Kang Haji catat ah tapi da simkuring mah bohong namun di mana-mana ngaji tarang harapkeun pamere tarang bener tarang. Bahkan kalau seandainya kita lihat perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasul menyebarkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, di Mekah sudah diembargo, ruang dakwahnya sudah dipersempit. Ketika hijrah ke Thaif,
apa yang didapatkan Rasul. Lain cara kiai zaman ayeuna menang sambutan, lain cara kiai zaman ayeuna menang kue tapi di paredoga. Sedih, hate aing sedih. Lamun ningali sejarah ro, makana sakali teh deka ngaji dia teu butuh naon? Teu butuh am? Teu butuh am? Butuh ge? Alhamdulillah nyawangi ieu seueur para kiai para ajengan da memang pertama urang dasarkeun heula hirup cinta ka ulah cinta ka kia ngaji lamun teu dibarengan seureuy teu penting model kieu ah yakin oh bari ngadua pertama panon peureum pan urang tujuan panon peureum teh nyontoan HSD heula lain tapi tujuan hayang naon hayang husu Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi tabasa iis pagoy mingguan pulang pulang tempo pas peunta mana jamaahna oh aing ieu geus burung meureun ya malah ningalingan eta dihareup aya cai teh cai naon cai herangnya inya di Bekasi mah ngabejaan teh herang teh ieu teh cai di mana-mana lamun aya nu kasurupan lamun ka kiai kasurupan sok datang teh ka kiai assalamualaikum cek dewek waalaikumsalam eh apa aya naon dina ieu pun anak buka kunaon teh teh ceurik wae teh beres-beres puyeuh naon kasurup kasurupan bari ngasonggeun teh cai teh sarua di warna teh warna kieu kemarin aing ge dianggap jelema nu naon jamaahna berarti burung kabeh. Alhamdulillah, burung alhamdulillah. Memang pertama yang harus kita hidupkan dalam momentum memperingati Isra wal Mi'raj, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pertama timbulkan dulu rasa cinta kita kepada ulah, cinta kita kepada ulah. Karena kalau seandainya kita lihat realita fakta umat Islam sekarang mau dijauhkan dengan ulama, umat mau dijauhkan ulama, bahkan ada ngarang skenario politik bahwa masyarakat supaya benci ke ulama. Cing orang dia cinta ke ulama, nyah ke ulama. Namun ayah najelema tewauh dengan ulama dilawan mual, dilawan mual. Siap bela ulama, siap bela nabi, siap bela Allah. Takbir, takbir, takbir. Tadi tepetik mah kudu loba dicas. Sabab lamun ngaji, lamun ulama kurang sampai jadi bela, bisa bahaya umat. Kalau seandainya umat sudah jauh dengan ulama, umat sudah jauh dengan kiai, umat sudah jauh dengan majlis taklim, maka umat kalbahain bagaikan seperti sato. Kumaha sato di barat me doma apa doma ai doma disebut nak me kumaha sorak nak bete paru-paru banyak nya gitu ya jadi ba apa doma lamun me di mana-mana pun liwat sok punten kamu ngadenge adat pasok ke masjid. Amun ayeuna bulan Ramadan sok puasa. Hah? Tara dinya. Ana lamun aya jelema anu punten kaliwat disebut naon? Geus seperti kitu. Kalau umat sudah jauh dengan ulama, maka kalbahain kehidupannya seperti sato ma'udzubillahi min. Makana ayeuna kieu aya tatarucingan saeutik we moal lila moal ngaji mah moal. Rek nanya heula ye. Bu, rekta tarucingan di dieu naon sababna ayeuna loba jelema ayeuna haus tapi deket jeung cai. Oh di dieu regu ye. Regu A, regu B, regu C ditu nya. Regu A rek nanya, "Ce, hey, masih aya ye, masih aya?" Naon sababna jaman ayeuna loba jelema haus tapi deukeut jeung cai. Malah seuri kan. Bobo aing tiga tukang ngalawak meureun.
Tapi dah memang ngaji lah muntah serima terame. Bener, bener. In hadis kun ali man au muta'am au mus au muhib walatakun homisan patah artinya kiet teh jelema lamun hayang jadi alim teh pertama resep kehela timbul kehela rasa resep timbul kehela rasa res resep lamun jelema geus resep ka ustadna geus resep kena pangajian geus resep pasti kaituna mustami'an pasti daek ngadengekeun daek ngadengekeun lamun jelema geus daek ngadengekeun pasti muta'aliman pasti daek diajar lamun jelema geus daek diajar pasti aliman jadi jelema alim rek jadi jelema alim kumaha rek jadi jelema nu diajar kumaha rek ngadengekeun kumaha lamun ka kiyaina tresep bener teu yang rek nanya ka Ujang hari apel jam 7 tika jam 12 asa sabar menit jam 7 asuk ngobrol jeung nu jadi calon saha calon pamajikan nepi ka jam 12 asa sabar menit asa 5 menit naon sababna sabab anu disanghareupana anu dipikaresep sok minggu kadua Ujang datang cek Ujang teh assalamualaikum di harap-harap urang, kabogoh urang, bari dandan tulis endah tulis ka wanti-wanti, endah ka bina-bina di harap siap di tukang lunjang, gigir lengi percis dia dari keluar di kebun hui eta pas urang, assalamualaikum eta nu datang waalaikumsalam bari awak jangkung awak jengkung padahal kumisnya segera jauh puluh tuh kudut daging cek paling masak tiap listrik penerpes bener tuh bari nanya balik ke saja bapak dia tuh maros hari neng ayah jang sarang naik naun deh jang bapak ayah tuh maros hari Jumatan di dia dintenam burung tuh kan layakin Jumatan dinten ada Jumatan lo kok enak wah sabab naon rasana naon teresep teh eta mah nyampaikeun ti jam 7 nepi ka jam 8 ge asa sabaraha jam maka mun kiai sing bisa ngahidupkeun suasana ngahidupkeun suasana pertanyaan deui tadi balik deui kana pertanyaan naon sababna loba jelema ayeuna haus tapi deukeut kana cai hah cai laut cai laut cai hei masih ayah loh parawan ayah parawan ayah naon sababna obat jelah mahaus tapi deket kena cai ha? Teresep teresep nih ya terbaik dapat jelaskan cicing namun di mana-mana ngeser tadi lambaikan tangan aneh tidak paham kayaknya sabara ya teh tadi ngobrol jeung bos kiai teh jadi emang ngaji biasanya beres jam sabaraha satu jam sebelas kan di kota mah gitu las tuh jam sebelasnya kudu beres jam nyatu na iya mah pertanyaan dijawabnya naon sababna jelema loba nu haus tapi deket kana naon kana cai jawabanna bener sabab caina teh dii bener teh bah naon sababna jelema ayeuna haus tapi deket teh cetik jawabanna mah sabab caina teh dii sok lamun caina teh diinum sok sanajan deket haus moal moal haus moal masyarakat manusia zaman sekarang seperti itu. Iya ulama, habaib aya, ulama aya, ustad aya, pesantren aya, majlis ta'lim aya, ari teman tong mah moal bisa bisa bener. Ari teu ngaji mah da moal bisa bi. Hartina urang lamun hayang leungit haus ayeuna dina agama
sampai pinuhan pangaji, pinuhan majelis. Siap, siap dengan memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita tingkatkan iman dan takwa kita. Wabih khusus pengajian orang singkino. Amin. Ya Rabbal. Harti tak terucingan nak hati. Langgus, orang aduh kanes ke hati mah. Pancelas tu yang 11 nyartu. Jemaah, ada satu hadis. Man sholla alayya ja'aruhi. Barang siapa bersolawat kepadaku ja'aruhi, maka datang ruhnya Rasulullah sallallahu alaihi. Kalau seandainya di satu tempat banyak orang berkumpul, banyak manusia berkumpul, jangankan sebanyak ini, 40 orang aja berkumpul, insya Allah doanya dijabah. Apalagi yang kita bicarakan sejarah Rasul, apalagi yang kita sampaikan sholawat, insya Allah ruhnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam datang. Makanya kita jadikan momentum, kita manfaatkan untuk sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Siap kita berjamaah berdoa, siap. Siap kita berjamaah berdoa, siap. Mari kita hadirkan hati kita bertawajuh kepada Allah. Angkatkan kedua tangan kita. Kita hanya makhluk manusia biasa. Kita hanya bisa berencana, Allah pula lah yang menentukan hasilnya. Kita jadikan, kita anggap doa ini doa terakhir. Kita anggap selesai berdoa, Jibril mencabut nyawa. Takutnya kita akan banyak dosa. Kita rasakan, kita ingatkan. Angkatkan kedua tangan kita. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa syarim radiyallahu ta'ala an kulli saddatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'mah wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal ham kama yang bagi ni jalali wa syikal karim wa'adini sultanik. Allahumma gfir lana dunubana wali wali tayyat warhamhum kama rabbayana shigara. Allahumma inna nas'aluka taubatan nasuha. Allahumma inna nas'aluka taubatan nasuha. Allahumma inna nas'aluka taubatan nasuha. Ya Allah, ya Rabbana, ampunilah dosa-dosa kami ya Rabbana. Ampunilah semua kesalahan kami. Ampunilah semua hilaf kami. Engkau Maha tahu akan aib-aib kami. Engkau Maha tahu kesalahan kami. Ampunilah ya Rabbana di malam ini semua dosa-dosa kami. Ya Rabbana ya Ghafar, kami memohon di malam ini di majlis yang mulia, yang kau bangga-banggakan di depan malaikat-Mu ya Rabbana. Bersihkanlah semua anggota badan kami dari dosa-dosa yang kami buat ya Rabbana. Jangan ambil nyawa kami sebelum kami dalam keadaan bersih. Kami takut akan siksa-Mu ya Rabbana. Kami takut dengan anak-Mu ya Rabbana. Ya Rabbana, dosa kami begitu banyak ya Rabbana. Kami tahu yang namanya mati, tidak tahu kami takut kalau keadaan kami mati dalam membawa dosa sebanyak ini ya Rabbana. Allah Tuhan inna nas'aluka taubatan nasuha. Taubatan nasuha.
Utang buatan kumpulan maut. Barang buatan indah maut. Memang mirutan badan maut. Allahumma amin alayna bintakaratil maut. Tuhai Allah, ampunilah kami ya Rabbana, jikalau kami sering menyakiti kedua orang tua kami. Ampunilah kami jikalau kami hanya memberikan kesusahan kepada kedua orang tua kami. Maafkan kami ya Rabbana, jikalau kami tak bisa membuat tersenyum ibu kami ya Rabbana. Jangan kau ambil dia sebelum kami bisa membahagiakannya ya Rabbana. Kami tahu ya Rabbana, sekaya apapun kami, sebanyak apapun harta kami, tidak akan bisa membalaskan sayang ibu kami ya Rabbana. Berikanlah kami kesempatan untuk membahagiakannya ya Rabbana. Ya Rabbana, kami memati malam ini ya Rabbana. Matikanlah kedua orang tua kami dalam keadaan husnul khatimah. Jangan kau jadikan kesalahannya singkat di alam barzakh ya Rabbana. Ya Allah ya Rabbana, jadikanlah amal salehnya penerang di alam barzakhnya ya Rabbana. Allahumma gfir li dhunubi wali wali warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Rabbana, ya Ghaffar, kami memohon kepada Engkau ya Rabb, ampunilah kami jikalau kami menjadi suami lalai dalam mendidik istri dan anak-anak kami. Kami tahu kesalahan istri dan anak-anak kami bukan kesalahannya, tapi kami lalai dalam mendidiknya. Ampunilah kami jika kalau kami menjadi istri selalu menyakiti suami kami. Ya Rabbana, kami memohon ya Rabbana, jadikanlah keturunan kami keturunan saleh yang saleha, seperti keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Berikanlah anak-anak kami ilmu yang bermanfaat, ilmu yang berkah. Ya Rabbana, kami memohon di malam ini ya Rabbana, mudahkanlah semua rezeki kami ya Rabbana. Jangan jadikan kami jadi orang-orang yang ghoribin ya Rabbana. Jangan jadikan kami orang-orang yang banyak hutang ya Rabbana. Kami tahu hutang itu berat ya Rabbana. Kami tahu hutang itu berat ya Rabbana. Berikanlah jalan keluar dari kesulitan-kesulitan kami ya Rabbana. Allahumma yasir lana umurana wasra sudurana wanawwir qulubana wahdim bisalihati amalana ya Rabbana. Kami memohon kepada Engkau ya Rabbana, matikanlah kami semua dalam keadaan husnul khatimah. Kami tahu matinya kami sesuai kebiasaan kami. Kami tahu tiap hari malaikat Jibril 70 kali melihat kami ya Rabbah. Matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah. Mudahkanlah lisan kami mengucapkan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kami tahu ya Rabbah, hanya orang yang beruntung yang bisa mengucapkan di akhir hayatnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ya Rabbana, kami memohon ya Rabbana, mudah-mudahan kami semua mendapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamun alal mursalin, walhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan apa-apa yang saya sampaikan walaupun sedikit mengandung hikmat, kebaikannya semata-mata inayah dari Allah, walaupun kesalahannya hanya kebodohan dari saya pribadi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabuih nanti patepatan masih geng barokah hikmah ti Allah subhanahu wa ta'ala ogi dihapunkan ke seorang sadayana ke Allah subhanahu wa ta'ala. Watutup ku doa Rabbana antina firudni hasanah wakilah wakilah hasanah wakilah kebenar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Himbau pada seluruh remaja masjid, jangan dulu pulang sebelum beres terlebih dahulu ya. Sekali lagi kami mohon bantuannya remaja masjid seluruhnya, mohon dibereskan kembali seperti semula. Jangan dulu pulang sebelum beres acara.